Habibil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dunia teh aya 5 benua, Asia, Amerika, Eropa, Australia. Gede. Di tengah-tengah dunia teh aya Indonesia. Masya Allah, terkenal ke mancanegara. Di Indonesia teh aya Pulau Jawa, di Pulau Jawa teh aya Banten, di Banten teh aya Pandeglang. Beuh, mantep. Ternyata Pandeglang teh lain sekedar tenar di Indonesia. Di Belanda teh tenar, di Perancis tenar, di Inggris tenar. Pokoknya masyhur urang Pandeglang teh maling tenar. Bisaan urang Pandeglang maling naon cenah kiai, maling daging aya mencit kebo. Urang Pandeglang mah kan terkenal nu mencit kebo di Mekah teh, nu mencit munding, mencit sapi urang Pandeglang. Urang Arab ge bingung, nu kuduna 2 kintal kok jadi sakintal. Eta lah hebatna urang Pandeglang. Masya Allah, maling ge ka Mekah, di Mekah ge maling terus. Parah. Masya Allah, ai ditanya kunaon sia maling teh? Udah deket Baitullah babari istighfar, tolol meureun nya. Pandeglang teh, ieu urang keur cicing di Pandeglang. Terek ngaji sim kuring mah rek nanya, rek nyaritakeun asal usul Pandeglang. Di Pandeglang teh aya hiji jelema sakti mantraguna. Weh, moal aya tanding. Ngaranna Ki Buyut Papak. Ki Buyut Papak teh moal aya tanding lamun gelut. Moal aya tanding lamun ngamasalahkeun masalah kiai. Kakiaian aya di manehanana, kajawaraan aya di manehanana. Ki Buyut Papak teh boga kaistimewaanana mun dibelem teu teurak. Hei, urang Pandeglang mana mantap Ki Jamal ulah ulah sambarangan eta. Oke, beres acara urang belem coba. Moal teurak lah. Moal pati-pati atuh nya. Ya Allah, nah. Ki Buyut Papak teh seorang manusia, orang Pandeglang saktina luar biasa. Kabelah dia eueuh tanding, masalah eueuh tanding, gelut eueuh tanding segala rupa. Boga kamonesan nyana leleukeunang nyieun gelang. Tapi nyieun gelangna lain cara zaman kiwari. Belum, sanggeus tadi belum diketrokanana make leungeun. Yehe, urang Pandeglang mah tulas sambarang. Make leungeun di luhur batu. Eta sanggeus tadi belum ditakolan dibentukeun gelang. Dibentukeun gelang. Sanggeusna dipek-prekan. Ternyata ieu teh horenganan kudu dikacaikeun. Batu nu eta kumanehanana disimpen, disimpenna di hiji tempat ngaran tempatna eta di Kabayan Cikole. Ayalah kuari disebut batu ngamprak. Neangan tempat jang nuluykeun lalakon aya di Cikola ken Cikole di naon kitu ngaranna Kabayan keneh ngan Kabayan Citaman. Aya cai di dinya mah dibelem dibentukeun make leungeun dipek-prekan teu kuateun batuna maka disebut batu belah. Kula mah asal ngadengin nu beulah muringkak bulu. Heuh maksudnya. Terus mah dehem. Mana bae sia mah kolot-kolot. Tah, kuari teh aya batu belah di Citaman. Kabayan Citaman. Masya Allah. Didinyalah dibentukkeun rapih. Jadilah gelang. Maka nyeuna disebut pande mande gelangna gelangna gelang. Zaman harita langsung anjeunna lapor ke Syekh Maulana Hasanuddin diiring ku 5 jelema. Syekh Maulana Hasanuddin almarhum almaghfurlah kudisa sirruh, ya Allah ya Rabbi, kaget. Seorang Pandeglang kampung anu luar biasa, bahkan lain sekedar kampung leuweung meleg-meleg bisa jijieuna nu sakieu hebatna diterima dengan dua belah tangan ku Syekh Maulana Hasanuddin. Sageus diterima teu meunang balik deui eta buyut papak teh diangkat jadi penasehat keraton. Jadi boga sejarah lain lalagaan, maka Pandeglang teh disebutna Pane Gelang. Lantaran zaman harita mah masih kena aya Belanda dilempengkeun Pandeglang. Sebab baheula Belanda mah loba pande, pandendes, pande, pande, pande. Dan lain-lain sebagainya. Nah, iyalah asal usul Pandeglang. Cek sakaol mah lain kitu. Syekh Syarif Hidayatullah teh nyerang Banten, babad Banten nu dititik beratkeun ka Syekh Maulana Hasanuddin pada tahun 1525 berhasil Banten teh dikuasai ku Syekh Syarif Hidayatullah tahun 1570. Maka Syekh Syarif Hidayatullah teh nitipkeun Banten sebab geus selesai. Kaselesaiana saur Syekh Syarif Hidayatullah, alhamdulillah Banten geus jadi milik urang. Terus sampaikan ka Lampung, belah dituna Brebes, Tegal, lain letik-letik keraton Banten teh di Brebes, di Tegal, belah dituna Lampung. Masya Allah Pajajaran teh ieu teh beunang ku Banten. Maka cek Syekh Syarif Hidayatullah ieu ngaranna peni gelang. Peni teh nyambung, gelang teh gelang teh gelang, nyambung gelang bahasa kinayah. Maksudnya nyambunglah perpolitikan, nyambunglah perekonomian, dibangunlah ku Syekh Syarif Hidayatullah perpolitikan atas nama Banten jeung perekonomianana. Maka Banten teh boga Pandeglang lain leutik-leutik sejarah. Weh, hebat Pandeglang teh, mantap, bangga urang jadi orang Pandeglang. Boga sejarah dibaca lain sekedar ku orang Serang, lain sekedar ku orang Banten, dibaca di Belanda, dibaca di Jerman, dibaca di Perancis, dibaca di Inggris. Pandeglang teh sejarah internasional dengan nama Pandeglang seperti itu. Oh, harap Pandeglang. Tapi cek karuhun mah lain kitu Pandeglang teh. Pandeglang teh sawareh mah nyebutkeun ieu teh ya, maksudna dedelean anu jelas, bahasa dedelean anu jelas teh negla. Di Pandeglang teh aya hiji lembur ngaranna eta Sang Hyang Herang. Sang Hyang Herang kudu ka amat tah menyebutkeunana. Nanya na bangsa ke model kos kitu mah moal nyaho sia mah tuh. Di mana lembur Sang Hyang Herang teh? Di dinya teh aya batu, daerahna rada pasir. Di mana? Herang. Sang Hyang Herang. Itu nyaho jepes ya. Itu sejarah sih ya, bakal ditembak orang Perancis ya. Di mana? Herang lah. Sok ieu gerak di dinya teh rada pasir. Di dinya aya batu gede, batu teh dieusian ku opat jelema juruna teh. Lamun urang kadinya negla katempo ke arah utara, ke arah barat, ke arah selatan, timur, maka disebutna negla. Siapa lamun hayang negla dedelean tah ka Sang Hyang Herang. Luar biasa. Maka kolot nyebutna tuh di paneglaan. Mun hayang neuleuh ka mana-mana tuh paneglaan. Nah eta teh bahasa karuhun Sang Hyang Herangna, bahasa karuhun peninggalan karuhun. Haju bahasana ge tuh paneglaan cek karuhun. Geus paneglaan-paneglaan teh dilempengkeun jadi Pandeglang. Tilu sia mengajina. Masya Allah nyoret anu bener atuh. Tuh kan? Iyalah Pandeglang, Masya Allah. Iya sejarah lain sakadar dibaca di Indonesia, tapi dunia. Masya Allah masih kene aya riwayat-riwayat tentang wajah tasmiyah Pandeglang. Cuman nu dua deui dianggap dhaif, nu tilu eta mah mu'tamad. Ente coba ke perpustakaan Belanda bakal aya. Mun kukura dibacakeun bahasa Belandana ente kaget. Aya bahasa Inggrisnya pasti kaget. Moal lah aing mah bahasa Inggris teh nu nyaho mah ngan I love you doang. Iyalah Pandeglang. Eta sakadar wajah tasmiyah istimewa. Eta buyut papak teh hirup di keraton jadi penasehat Syekh Maulana Hasanuddin saat eta. Nu leuwih hebat deui di Pandeglang teh aya hiji kiai ngaranna Dasim. Lamun di Anyar eta teh ngaranna Jasim. Baheula teh Anyar teh lain Anyar, eta teh Sudi Mampir. Baheula teh disebutna Anyar teh Sudi Mampir. Ketika Herman Danles ngebangun jalan disebut Anyar Panarukan, setelah selesai jalan urang dinya teh nyebutna Anyar, Anyar, Anyar. Jalan Anyar buatan Danles. Nah, ieu teh katelah bae. Horenganan eta teh bahasa Anyar teh di zaman Danles. Jadi kuari kasebut teh Anyar. Cek sakaum lain kitu, aya hiji jelema ngaranna Kiai Jasim. Kiai Jasim teh menguasai ilmu zahir batin. Gawena ngan sakadar ngalalauk ka laut. Boga guru mursyid. Sageusna meniti dengan sulukna, jadilah manehana seorang manusia nu berderajat. Hiji titip guru mursyidna ngan sakieu hiji doang cek guru mursyidna, jelema nu mere moal kudu susah. Sakitu bae. Jelema nu mere moal kudu susah, tancepkeun ka jero hate, tanamkan di jero hate, lakeun di jero hate, jeung kudu daek bura beres salila hirup, sebab ieu dunia teh bakal ditinggalkeun. Geus lamun ku urang dibikeunan engke bakal kapagih jaga di akhirat. Nya cak guruna teh, jelema anu mere moal jadi susah, moal susah ku mere. Akhirna manehanana ibadah di Anyar, keur carita Anyar heula. Ibadahna nyana mah lain sekedar di darat. Di mana-mana beres ngaji ka laut. Di laut jangkar dikahandapkeun, mancing ongkoh, ngajaring ongkoh, tapi salat ge di luhur parahu terus bae. Ih, Jasim luar biasa. Lamun urang nyaritakeun salat di parahu, aya nu masantren mah cara urang kieu, teu kaget. Ayo modal ieu. Ndek kumaha coba sia salat di parahu ayo. Ya di darat ge carang. Ngomong di parahu. Ya, da ieu di parahu ge salat bae. Ya Allah ya Rabbi. Mancing dengan sakadar zahirna bae hungkul, mancing rek meunang rek henteu, ngan lamun bener-bener teu meunang Di akhirnya ngadoa, ya Allah ya Rabbi, ulah datang ka abdi poos ieu balik teh. Hiji dua mah bere ieu abdi. Jasana jang abdi, jang fakir miskin. Lauk nonjol sorangan. Mancing mah rek meunang rek henteu sebab nyanana salat di luhur parahu. Tapi rek balik lauk nu mana bae hayang diala, hayang dibawa. Sebab lauk eta kan boga aambeua. Saha ye nu mancing, saha ye nu di luhur parahu, pasti ye aing teh digunakeun manfaat. Disodakohkeun, didahar ku balerea, haju dipake ibadah, lauk ge hayangeun. Kula kamari mancing jeung ieu ye. Ye beneran ieu mah alal hak mancing. Masya Allah, barang mancing mulong gede. Sageus meunang suraknya ragag deui. Lauk emas anu kira-kira 5 kilo teh ragag deui. Nya kieu bae. Nanya ka kaula, kiai kok ragag deui? Atuh lauk teh boga aambean, tolol. Atuh nyahoeun nya ge. Aduh, teu sambarangan lauk teh waliullah mah lamun mancing lauk rabeng solihin, lamun ka laut lauk teh hayang dibawa. Aya si ieu mah lauk nu geus aya ge gocok indih. Ya Allah ya Rabbi, kuna asna teh hirup ngaji. Sholawat atuh, maca sholawat. Tak hilang karena Jasim. Satu ketika Ki Jasim asal maghrib, asal maghrib, memeh maghrib keluar dina laut, maksudna engeusan mancingna sebab nyana jadi imam maghrib. Satu ketika ieu aya angin, henteu bisa mendarat di laut bae. Masya Allah Gusti, abdi teh teh imam di masjid teh di darat teh, lamun eueuh abdi meureun jelema teh paburia, ya Allah ya Rabb. Sementara angin terus bae niup, teu bisa mendarat. Terserah Gusti, Gusti abdi mah, sebab abdi mah ieu teh diparentah ku Gusti. Kamodelanana Ki Jasim di masjid ngimaman aya, di laut aya. Deh, lamun urang bisa kitu nyandung urang. Geus ya pokona mah moal kanyahoan ku nu kolot, di nu kolot aya, di nu gora terus. Beuh, Haji Agus ge kula menta jampena kae heula Gus. Tenang heula nu kos kitu mau moal diturunkeun. Tuh ya ieu Jasim. Luar biasa Jasim, Masya Allah. Nah, satu ketika anjeunna ngadenge di darat teh budak leutik ceurik. Aya tiluna nu ceurik teh. Ditanya emakna, "Bi, ieu kunaon budak careurik?" "Hampura Pak Jasim." "Kunaon?" "Ti kamari budak ieu lapar can dahar." Masya Allah. Atuh lain bebeja cek manehanan. Lauk anu meunang di laut langsung dibikeun kabeh geuna didahar. Bahkan manehanana mah nitip bi besi aya jelema-jelema nu kalaparan anu hese dahar bebeja ka kaula, insyaallah ku kula dibantu. Percis ku si eta. Si eta mah kitu, mun aya anu ceurik bebeja ka kula. Asal nu ceurikna umur 17 tahun. Cewek deui. Bengkol bae jelema heran aing mah. Tah ieu Jasim. Akhirnya Ki Jasim teh terkenal di daerah Anyar teh baheula mah sudi mampir keneh. Ditaluturkeun ku urang dinya boga elmuna naon sih Pak Jasim, Kiai Jasim. Hiji bae ti guru nu mere moal miskin, moal susah ku sebab mere eta bae ti guru kula. Dipraktekeun ku urang dinya boga saeutik bikeun, boga saeutik bikeun, Masya Allah muyah mayah berkah. Asal yakin, modalna yakin. Ih kan nu hese ge yakin urang. Nu hese ge yakin. Oh, lamun nyaritakeun keyakinan hesena lain lalaga. Datang ka segede kieu urang can boga keyakinan keneh bae. Sebab lamun hudang peuting culak cileuk bae beusi ayam, beusi ayam, beusi ayam momonon. Si aya pocong. Eta karena teu boga keyakinan kos kitu tah. Ya, urang mah kana rezeki bae ge hampir teu yakin, padahal Allah ngajelaskeun dina Al-Qur'an, tapi teu daek yakin-yakin. Masih kene meronta-meronta kene. Tah ieu lah jasim kita luturkeun ku urang dinya, berarti ngamuridkeun ilmu nu dipraktekkeunana. Jelema mere moal miskin, nu mere moal susah, sakitu bae. Akhirna muridna loba, geus loba muridna nyana ka Mekah, berangkat balik ke Mekah. Masya Allah, nyieun masjid di Anyar. Tah, masjid nu pertama ngabangun di Anyar eta ngaranna Jasim. Mantak besi aya Jalan Haji Jasim, kuari geus apal dong. Besi ente ka Anyar ieu teh aya Jalan Buyut Jasim, eta manehanan. Nah, eta Jasim teh ya lantaran ngabangun masjid urang dinya nyebutna Anyar, Masjid Anyar, Masjid Anyar. Nu tadina ngaranna Sudi Mampir, kuari ngaranna Anyar. Hiji sababna jalan menang Denles, nomor kedua sababna menang Abuya Jasim. Nu indah deui Dasim, Dasim mah di Pandeglang. Kehebatan Dasim ibadahna nya nama di leuweung bae, naik ke tangkal kayu, salat di luhur tangkal kayu. Wih, hebat jasa. Ngadengena mah urang ngeunaheun si ieu ge, oh sok naik ke tangkal buah, buah batur deh, beak kabeh. Naik tangkal kalapa, kalapa beak, buah-buah beak. Entek sih mah kos kitu beungeut kucem kadeuleuh. Ieu Dasim istimewa ibadahna zahiran wa batinan. Mantak di Pandeglang mah istimewa sebenarnya mah. Kiai Zohir Ambalaya, Kiai batin ge loba, Kiai Zohiron wa batinan Ambalaya Pandeglang. Baheula mah urang Tangerang, urang Bogor, urang Sukabumi, urang Cianjur, masantren teh lamun encan ka Pandeglang can anggeus. Sebab di Pandeglang mah loba ulama-ulama zohir batin. Pokoknya hebat bae Ki Dasim mah, sebab manehana mah nyandung opat. Lamun ka mamana ieu pamajikanana ngabring opat, tilok ribut. Tilok ribut jana mah bager. Lamun nu ieu ngalahirkeun ditungguan ku nu tiluan. Lamun anu kadua ngalahirkeun nu tiluan ieu nungguan ngaropea. Masya Allah, mang nyangukeun, mang nyeuseuhkeun. Dongengna bae urang resep kitu teh bisa mah henteu. Hah, ieu Dasim aya di Pandeglang. Aya hiji jawara urang Tangerang. Nyabalah ka Kiai Prawira, almarhum almaghfurlah Kasekong. Bebeja mal dibejakeun ngaranna. Sebab eta anak incuna loba keneh ayeuna. Bebeja mama, abdi malah embung hayang embung ilmu nanaon, hayang ilmu naon tuh, hayang ilmu bisa nyandung ulah. Sia nyandung mah engkena eungap. Ieu dunia nu sakieu legana bakal karasa eungap, nyaho sia kolong. Kolong leuit eungap, nyandung leuwih eungap tibatan cicing di kolong leuit. Sempit sia karasana. Imah na ngabangun urang tapi urang agag-agagan di kadinya. Imah nang urang, mobil nang urang, tapi ketika urang dek balik aya eueuh nya. Tah leuwih leuwih serem tibatan sepaan. Eta lah mun nu kolot. Nu ngora mah biasa bae sih. Indah bae. Tah maung leuwih, leuwih tibatan maung nu kolot mah. Lamun geus manyun bae ge waduh hareudang. Hareudang. Komo lamun geus jejebris mah waduh jantung murang. Cek mama Prawira ulah lah sia mun bisa mah ulah ulah henteu kula mah ieu hayang nyandung menta jampena dibere kieu jampena nya ieu dengekeun ku kabehan. Lamun urang ngala wudu ti zohor wuduna eta kudu ditandean dina ember, asar tandean dina ember. Cek mama Prawira magrib isya subuh. Tah serius haju lamun haju aya kalapa hejo papas luhur jeung handapna bolongan saeutik setengahna inum ku urang setengahna deui cokot tah cai teh ember anu meunang wudu tadi hijikeun ka dinya haju tutupan bacaan ku maneh engke inumkeun ka pamajikan maneh ngan babacaanana moal dibikeun sakitu atuh sia nyarandung kabeh. Ieu nu bahayana. Ya, sia medit-medit. Mun kitu boga duit nyandung. Tah ieu mah moal dipikeun. Ieu carita mama prawira we. Akhirna dibacaan sanggeus dibacaan inumkeun sesana kalapana. Ieu pendem hareupeun lawang. Lawang saha? Lawang imah urang. Geus insyaallah dilaksanakeun. Jampena doang nu moal dipikeun. Tah eta alhamdulillah nu kolot nu ngora kabeh opatana namun ka mamana ngabri akur istimewa we pokona. Wih, Masya Allah ka mamana ya Allah bajuna akur sagalan akur tilok mararah sama sekali. Eta jampe ti mama prawira banjurna luar biasa. Hi. Nah eta ngaran barang ditanyakeun mama eta Siti saha jampe ti Mama Dasim baheula di Pandeglang teh aya ngaran Ki Dasim Kiai zohiron wa batinan ibadahna lain dihandap di luhur tangkal kayu ge salat bae. Iyalah Dasim jadi boga sejarah lamun di Anyar ngaranna Jasim lamun di Pandeglang ngaranna Ki Dasim kiai kabeh. Badak lamun urang nyaritakeun seputar Banten kabeh ge boga sejarah. Baros seorang nama manusia intelek ngaranna DJ Baros anu ngasahkeun keratonan Banten. Setelah babat Banten teh ngasahkeun anak DJ Baros. Baros teh ngaran jelema. Ya aat badinya dagang-dagang can nyahona naon. Baros. Tuh kan istimewa. Nah iyalah seputar ngaran-ngarana lamun ku urang ditataan kabeh ge aya wajah tasnya Labuan, Anyar, Caringin, terus Karangbolong eta teh aya titi mangsa nu mantak di ngaranan eta teh. Pandeglang, Serang, termasuk Banten mah geus kacelun ka aun-aun ka koncara ka mana-mana ka beja ka unggal nagara harapal kabeh tentang Banten mah. Nah, ieu Pandeglang teh heula ieu teh julukanana nu asli nama Kota Wali. Baheula sempet di zaman Belanda teh disebutna Kota Wali ieu teh. Kabelah dieuna diganti Kota Santri. Kabelah dieuna diganti Serambi Mekah zaman Pak Harto. Kabelah dieuna kuari, Masya Allah sagala rupa aya di Pandeglang. Sagala rupa aya di Pandeglang mah geus pokona mah hese nyaritakeunana. Begal urang Pandeglang. Pamalihan urang Pandeglang, tukang nyandung teu bener urang Pandeglang. Beuh, sagala rupa urang Pandeglang bae geus. Anu katangkep di Mekah teh mukimin urang Pandeglang. Ih, pohara. Tapi ulah neuleuh kituna sejarah kiai-kiai jebolan Pandeglang, Masya Allah. Mantak urang bangga di Pandeglang aya Ki Bustomi, aya Abu Yacidahu, kuari seungit. Kiai Mupasir, Mama Ujang di dieu, deuk ka mana di neangan ilmu teu kudu jauh-jauh. Beakeun ta ilmu Mama Ujang. Ujianana moal beak datang ka iraha ge. Tuh mama kitu ngan Ki Mupasir ente mun hayang zuhud ka ditu. Lamun urang ka ditu belajar ka ditu ulah dahar, ulah nginum, nginumna saeutik bae. Si ieu sapoe kuat, dua poe kuat, tilu poe geus kieu bae tah. Iya, mabok zuhud cenah. Ya Allah ya Rabbi. Urang mah tinggal banggana bae ngadenge. Masya Allah kuat amat, si itu hebat amat, kiai anu hebat amat. Dan mantap kula mah tanpa sepengetahuan kiai-kiai anu bersangkutan kula mah penting sesok doakeun kemudian dihadiahan nu nyaho kabeh ge nu mantak cara rintaeun sebab kulana sok ngirim Fatihah ka ieu ge osok ila hadratir ruhi fendi al-Fatihah geus we kitu asa geus paeh tapi gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Keistimewaan Ki Dasim teh lain sakadar nyandung tetapi nyana horenganan seorang bengkong nu mantak di Pandeglang mah ilmu bengkong teh aya loba tuh pengkong lamun di lamun di Garut bengkong, lamun di urang pengkong, lamun ieu mah pengkor, beda saeutik saeutik lah. Tak eta teh keistimewaan Ki Dasim teh bisa nyepitan, bisa nyunatan. Yundatarana babacaanana tuh baheula kula boga babaturan diturus eta teh almarhum Kiai Haji Hasim kebelah dieuna bareng jeung kaula di Garut Kiai Haji Tatang eta ilmu pengkong nama aya tadi dia diturus tah bahkan loba nu ngaralep tapi Kidasim mah nyana mah Kidasim lamun nyaba aju aya budak hayang disudatan ka dieu ka dieu ka dieu ka dieu dicekal doang kitu make ieu doang simpreng beres make curug doang simpreng beres langsung. Ih, hebat tak Kidasim dakwah teh ya lain sakadar ngaji lain sakadar ilmu batin kajandung nyandung punyana didakwahkeun encan sampurna lalaki lamun can nyandung sakitu kapan tah gitu kan asal bisa jampena lamun teu bisa jampena ya ulah daripada haju urang agag-agagan balik ka mana ya aing balik ka mana ya aing imah nyieun nyana sare di Siskamling kapan eta teu beres tah tah ieu Kidasim teh pandai nyundatan haju nyundatanana mun keur teu mawa alat cukup make curug we. Ya Allah ya Rabb. Pernah sih ge nyundatan di talian mah nyundatan di talian beres nyundatan bentak teu bentak-bentak kieu salah nyundatan tah ke Sunan Rahmat. Sunan Rahmat teh belajar nyundatan di Kiai Ali Ali Murtado balik ka dieu langsung dipraktekeun ku manehanana pohoan nya teu bebeja sakumaha sakumaha simpreng-simpreng mah beak kabeh atuh pararaeh jelema berangkat deui nya ka Mekah ka ditu bebeja ka guruna mama kono dia kukula mah disudatan pararaeh kabeh jelema emang sakumaha nyundatan atuh beak kabeh ya atuh manajang pamajikanana sesakeun saeutik atuh tah dipraktekeun tah ieu Sunan Rahmat Godog etalah anu pertama meraktekeun nyundatan yakni bengkong hasil daripada belajar ti Kiai Ali Murtado Mekah. Nah di dieu dilanjutkeun ku Kidasim. Jadi Kidasim teh boga sejarah hiji ibadahna lain di masjid lain di mushola di luhur tangkal kayu ge terus bae ibadah. Nomor kedua pamajikanana opat tilok ribut. Nomor katiluna bisa nyundatan nyundatanana tilok ceurik budak teh jeung tilok getihan cukup be simpreng beres simpreng beres. Ya Allah mun ditolak alan teh kakarake tolak budak geus beres sundat karake tolak beres. Kehebatan Kidasim ya Allah ya Rabbi luar biasa. Pandeglang teh boga sejarah istimewa lamun urang nyaritakeun ahli batin di Pandeglang almarhum Abah kula sok dongeng ketika masantren di Prakiwai Kiprawira sok milu sekong sok milu jamiahan Kaki Abdul Halim sok tukang mawa kitabna kitab Mama Sekong eta teh nu diajina mah Jamul Jawame beja cak Abah teh kos kitu. Jadi berarti lain sambarangan tah Ki Abdul Halim emang kumaha Ki Abdul Halim mah teu kukubah ngan sakadar hebat mamanehanana. Pernah satu ketika nyana lempang di jalan kereta tasbehna murag di jalan kereta eta kareta nguik-nguik kan teu bisa maju aya tasbeh nyana wih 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 eta masinis kaget ih aya naon ieu teu bisa maju barang ditempo aya tasbeh sieuneun kabeh nyekel tasbeh eta sieuneun nyekel tasbeh eta barang ditingali nu wanieun ieu teh tasbeh tadi nu liwat mah Kiai Abdul Halim kadinya teh digerokeun bae na kieu oh bener cenah terus bae ditingali heuh ieu tasbeh kula dicokot kareta maju deui coba tasbeh sia coba aya nyaho. Ya Allah ya Rabbi. Da ieu lah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah.